عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل هذا المعهد معهدا مباركا وما حوله. اللهم اجعل هذا المعهد معهدا مباركا وما حوله. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد. Tukang salam efekna rada letikeun saya. Al-Mukarramin sadayana anu kesifat dihormati, terutama keluarga besar Pondok Pesantren Ar-Rasyidiyah. Mudah-mudahan ieu Ar-Rasyidiyah ku Allah dijadikan pesantren anu terus tambah barokah sehingga biasa mencetak generasi-generasi penerus para nabi, penerus para kiai, sehingga tiasa diilahi kalimatillah aparatur pemerintah manawi aya bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Langsung baik ibu bapak karena waktu terus tunjukkan 11:30. Alhamdulillah dina peuting ayeuna abdi tiasa silaturahmi sareng sadayana wasilah keluarga besar Pondok Pesantren Ar-Rasyidiyah melakukan peringatan Maulid Nabi sareng haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani beserta haul guru urang Mama Kiai Haji Jamaluddin bin Abah Kiai Haji Syarifin. Mudah-mudahan almarhum al-maghfurlah senantiasa ku Allah selalu di kucuran rahmat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Dulur sadayana urang Parungkung, urang Cilangkap, alam dunia ieu kabeh dikelilingi ku lautan, sehingga urang berkunjung ke negara mana bae pasti manggih lautan. Di tengah laut Allah nenden hiji makhluk nu ngaranna laut Nun. Laut Nun ieu anu baheula nyaplok Nabi Allah Yunus ngan henteu digayem heula. Mun digayem repot urusanana. Ketika Nabi Allah Yunus aya dina beuteung laut Nun, Nabi Allah Yunus istighfar ka Pangeran. Ceuk Nabi Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Eta laut Nun dibacakeun istighfar ku Nabi Allah Yunus mulus betul. Sedangkan di ditu mah apotik dikaluarkeunlah Nabi Allah Yunus. Eta laut Nun dulur lamun engapanana ditarik cai laut surut,
lamun ngapanana didorong cai laut pasang laut unggal poe menta ka Gusti Allah minimal genep kali cek laut Gusti kami hayang geura tumpah ka daratan karena kami teu kuat ngeuleuh tingkah laku urang Cilangkap nu makin ka dieu makin loba nu teu ararendah. Kami neuleuh urang Cilangkap makin kesini makin kesana teu ngararadig lolobana Gusti kami hayang geura tumpah ka daratan bahkan Gusti eta nu ulin ka kami ka pantai lain neuk tapakur karena ayat-ayat kekuasaan Gusti lain neuk neuleuh karena kahebatan kagagahan Gusti lain neuk neuleuh langit di luhur laut nu teu aya tihangan tapi teu rubuh lain neuk neuleuh cai laut nu sakitu lobana tapi teu diuyahan asin Gusti eta urang Cilangkap kabehan ge nu ulin ka kami ka pinggir pantai hanya fata morgana ulin semata bahkan punten Gusti urang Cilangkap lamun lebaran ulin ka kami ka pinggir pantai naik losbak di terepalan si Agus mah jeung si Dewi mawa motor RE King Gusti dikebut eta ku si Agus motor RE King di rem sekaligus ku si Agus padahal eutung turunan polisi tidur kunaon Gusti supaya gunung si Dewi nempel kana tonggong si Agus eta umat zaman kuari Gusti geus teu ngararadig makana punten dulur kunaon eta pantai di pinggir-pinggir negara ternyata horengkeun persiapan kiamat maka dulu ku urang seueur makbaroh waliullah nu ditendeun ku Allah di pinggir-pinggir pantai yuk dulu urang kaditu ka laut Karangantu Allah nendeun Syekh Sultan Maulana Hasanuddin lempang ka dieu ka laut Caringin Allah nendeun Syekh Asnawi Caringin lempang ka dieu ka laut Cilegon Bojonegara Allah nendeun Syekh Muhammad Saleh Gunung Santri lempang ka Tangerang Allah nendeun Syekh Pangeran Jaga Laut bahkan urang Cilangkap urang dia parungkung lain hanya di Banten di Jakarta kumaha kula aja kula ngomong eta di Jakarta Allah nendeun waliullah di antara nambah periuk pendek bahasa Allah dina hadis qudsina laula qari'il Qur'an la halaktu dunya wa man 'alaiha laula hafizil Qur'an la halaktu dunya wa man 'alaiha lamun tah eueuh nu nalal Qur'an mun tah eueuh nu maca Qur'an maka kami akan hancurkan dunia wa man 'alaiha berikut pengisi nu aya di alam dunia makana ieu urang parungkung kudu syukur di parungkung masih keneh aya pasantren karena pasantren adalah ruh Islam santri adalah jundun min junudillah tentara Allah ketika Indonesia punya TNI jeung Polri ternyata urang agama Islam boga santri makana urang parungkung kudu syukur mun di lembur loba keneh santri ulah dihewaan eta santri tapi kurang kudu didukung bahwa santri adalah tentara-tentara Allah nu maduhkeun kana ieu lembur parungkung betul kumaha dia ya mah di alam jeung cicing bae teu keprok-keprok acan perang saya kudu syukur
Maka alhamdulillah penting ieu selain aya muludan jeung haul tuan Syekh anu sering dibahas ku para kiai. Lah kula manut nyaritakeun santri bae. Penting ieu urang berikut dulur ngahal guru urang. Mama Kiai Haji Jamaluddin. Sebenarnya mama manggus pinuh ku doa. Lamun gelas teh mah ieu gelas dulur caina terus bedi esian eta si cai teh bakal ngaluberan ieu cai anu aya dina gelas ngaluberan mama mah geus pinuh ku doa tapi doa nu dipanjatkeun ka mama eta bakal kabarokahana ngalimpas ka urang sadaya. Makana kula mah sok teu kaharti lamun di hiji lembur aya kiai gede tapi ketika hol masyarakat cicing bae boro-boro mantuan dana mantuan gawe kalah ngaledek ieu itu neuk di mana pamikiran ka kumaneh sok cicing bae lain mantuan ieu itu diondang ngariung ge jararati. Bener teh ya pan laju ngegas bae ieu kasurupan saha ieu budak. Heuy bener teh ya. Upohara dulur ieu pan mamang luar biasa menciptakan generasi-generasi penerus ulama anu pohara dulur. Makana punten peuting ieu dulur urang dalam rangka ngadoa pan kabehan ge dalam rangka hayang salamet bener teh. Karena urang kabehan ge teu hayang cilaka 12 maka bener teh. Hayang cilaka 12 mah jangankan jelema nu sok salat nu tilok salat ge hayang salamet, jangankan jelema nu rajin ngaji nu teu rajin ge hayang salamet, jangankan jelema anu badung jeung nu teu badung ge hayang salamet, jangankan jelema anu bager nu teu bager ge hayang salamet. Berikut ka tukang-tukang maling dulur hayang salamet dina malingna kabehan ge hayang salamet bener teh Kak? Embung bah kabehan ge cilaka 12 mah bener Kak? Dan kunaon eta cilaka saeutik amat ngeun 12 kunaon ke 72 dan urang sok ngomong 12 tapi teu nyaho kana artina aya ge di urang mah 12 mah sok pake babasaan adi jeung kakak pada teu ngaradig adi jeung kakak pada badungna cereug sok disebut 11 12 eta mah hirupna cenah kaluhur moal pucukan kahandap moal akaran nu kitu mah cilaka 12. Urang ngomong be cilaka 12 horeng teh nyaho di mana ternyata dulur 12 teh la ilaha zahiran wa batinan zahirna genep batina genep tambah genep jadi 12 ditambah ihsan 5 ihsan hiji iman genep Islam hiji 5 tambah genep 11 ditambah ihsan hiji jadi 12. Berarti lamun jalema geus teu eling ka puji la ilaha geus nyepelekeun iman Islam jeung ihsan maka jalema bakal cilaka 12. Ieu urang pan peuting ieu pimpinan pondok pesantren keluarga besar Ar-Rasyidiyah ngayakeun muludan haul tuan Syekh berserta naon tadi haul guru urang hayang salamet emang nage dulur nangtung kula ya dulur emang nage muludan mah mun bisa mah kudu digedekan uang kieu lah saurang-saurang lamun kumaneh jalema sugih muludan ulah sok sarua jeung nu miskin nu miskin urunan 100 nu sugih mah kuduna mah 1 juta bener tak lamun nu miskin nyieun besek 10 nu sugih mah kudu 100 pan nu miskin mah jalema teu gableng nu sugih mah jelema gableng nu teu gableng ge sok gagablegan ai dia nu gableng gogoblogan bener teh ya hampura ieu mah ngomong na kasar bae pablain makhluk halus pan nu sugih mah kebo apal kebo eta kebo lamun ngising sagede tai kebo gede teh leutik teh kebo gede nu miskin mah kotok eta kotok mun ngising sagede tai leutik tak gede teh kotok leutik berarti lamun di lembur muludan aya jalema sugih sarua jeung nu miskin ongkoh kebo ngising sagede tai bener aya di dieu nu sugih korek mana jelemana
oh cina miskin kabeh piraku dia mah di lembur miskin kabeh dengar adik gitu makanya dulur dehnya ke ieu urang ieu berikut penting ieu hadir kabehan dia dalam rangka hayang salamet. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin Gusti ya kurang parumpung kami mah hayang salamat mung cilaka 12 mah geus Allahumma inna nas'aluka salamatan bidinan wa afiatan fil jasad awakna hayang cager atena hayang endah urang parumpung hirup mah maning keneh awak cager sabari loba duit daripada jelema miskin muriangan bae mah bener tak hirup mah maning keneh loba duit sabari cageran daripada jadi jelema miskin muriangan bae mah ngan deui jeung naon sugih ge ai muriangan bae mah unggal minggu kudu kontrol ka rumah sakit ada harkadu teu meunang kolesterol ada harga daging embe teu meunang darah tinggi nu di dahar undur-undur bae bener tak ih maning keneh cager kak ngeunaheun cager mah ngarokok MKG jeung ST jeung bose selebut be bener tak ih atuh doang itu dulu itu doang kareta selebut be teruskeun memangna ge ngarokok mah ulah gurang dicerekadan pamajikan ulah ngarokok cenah ngarokok mah penyakitna paru-paru dah nu teu ngarokok be penyakit rupa-rupa rokok paeh teu ngarokok mending ngarokok sampai paeh terus kan ngarokok mah lamun rokok ji samsu oh rokok jalema hayang asup ka surga ipan tulisanna ge ji samsu jika sampean ingin masuk surga di handapna aya angka 2 3 4 2 salat subuh 3 maghrib 4 dohor 4 asar 4 isya di handapkeun 2 3 4 aya ngaran di dinya naon fatsal fatihah jeung sholawat antas salat ela ulah antas salan wa ilaika milikan nawang hayang geura balik kudu zikir omo poe Jumat maneh mah buburaan bae teh zikir-zikir acan ai sugi hayang ai maca ya goniyu ya mugni tilo cek guru kula ge lamun kumaneh hayang sugi poe Jumat eta kudu daek maca ya mugni 10.000 ih pandia mah langsung hahaha bae ai duit 10.000 leutik ai sugi hayang ngamal teu daek juga ti dia mah ngalawan bae parang sakula mah kakula be ngalawan kumaha tinggal salakina moron ilah luhur sabaraha zikirna di luhur 2 3 4 aya betang salapan minimal 88 subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 jadi zikir mah lain jalma cager bae doang urang jalma muriang ge kudu zikir dan jalma gering mah diatur dina kitab cenah ge amjah dijabar dipanjangkeun ngaharupan hak gede nu paeh sebab min asmaillah ngaran tina ngaran Allah jadi lamun keur muriang ulah ngaheuheuh tapi coba ge bareng 1 2 3 muriang kabeh berarti nu hadir itu hirup mah maning cageran ngeunaheun cager maka dahar jeung daging kotok ge karasa ngeunah coba muriang mah beuh dahar jeung uyah ge asin bener tak ngan ieu nikmat cager ka ku urang jarang disukuran bener tak sugan urang isuk-isuk mantas mumuluk beteung mulus beteung asup urang ka WC sugan ka kajeng teteh miheulakeun suku belah kenca manurikeun suku belah katuhu ka kajeng teteh ngomong bismika Allahumma salah lain dari amarepeh bae jeung ulah maido ai poho-poho bae doangna babari buru ngomong model kieu puguh hati teu biasa mah nyekel mik gegeduran ngomong mikna aya kabelana izin assalamualaikum tarik kabelna alhamdulillah tarik deui kabelna atuh kebel-kebel mah salon aya di dhuwur panggung kabeh ngomong babaturan kula mah belajar ceramah dihareupeun santri alalaki jeung awewe alun pan santri lalaki mah make samping tilok make kolor ai kula mah make kumanehna teh izin moron
assalamualaikum gulungkeun sampingna, alhamdulillah gulungkeun deui sampingna, yang terhormat cenah kepala kobong anu cek santri awewe hulu dia kadeuleuh sugan eta urang asup ka WC ngaheulakeun suku belah kenca maneurikeun suku belah katuhu sabari ngomong ngadoa ka pangeran Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabath. Be urang mantas eta keluar ti WC ngaheulakeun suku belah katuhu maneurikeun suku belah kenca sabari ngomong urang ka Allah ngadoa tetap karena nyukuran karena nikmat nu geus dibikeun ka urang ku Gusti Allah ceuk urang sugan ngomong gufranaka Allahumma adhaba anil adza wa afani, syukur Gusti alhamdulillahilladzi adhaba anil adza wa afani, syukur Gusti tos ngilangkeun panyakit nu aya di awak abdi wa afani jeung nyageurkeun ngawaraskeun ka abdi. Oh sok kakak lamun kaluar ti WC ngadoa keluar bae padahal mah eta nikmat bisa ngising ku pohara Kak, bener teh? Coba kakak tilu poe dahar teu ngising-ngising kira betung kakak pasti nama ngadudug-dug, bener tak? Makana punten Kak ieu nikmat cager teh ku pohara makana urang menta ka Gusti Allah wa apiatan fil awakna hayang cager hatena hayang cager deui Kak, percuma deui cager awak ge hate teh cager mah naon eta. Eta ya sentimen dia sama tukang salon nah tukang duakan tukang salon sing panjang umur atur pae kumaha nama hirup we serangan bae atuh kumaha hayang panjang umur mudah-mudahan asup surga jeung salon-salonna bicara mah dihandapkeun lampu dong kotok negeri bae nya terbeuteun geus gendut deh udah ngaledek udah disukuran jadi jalema gendut mah jadi jalema gendutna pasti bakal asup ka surga pan ceuk kiai ge nu asup ka surga eta nu berat timbanganna aya doang dia mah nukur dadah gitu mang efekna leutikeun bae basna ulah gede teh yang penting doang ieu teh lah tak beuneuhan suarana jelas sampai mana tadi teh di poho dewe pula ya awak cager hatena can sebab lamun awak cager hati cager berarti Kak batur pangajian kumaneh mah diuk bae eta awak cager hati batur mah jumatan kumaneh mah ngadapang di hareup imah aya nu lewat jumatan kalah nanya jumatan nya Kak atuh heuh jalin poe minggu ieu atuh heuh dia deui ngomong bae lalaki-lalaki biur di kangon erewetel saya sangaran aya abah saya apa naon Abang Ibnu si Sukri awak cager aya hati cager magati komo dulur nurutan Kangjeng Nabi mah hatena atuh doh pohara nurutan si Abdul Qadir mah aruh hatena atuh geus lain turutan urang karena nurutan Kangjeng Nabi si Abdul Qadir mah nurutan hatena gati hese susah sulit nurutan Kangjeng Nabi mah sulit susah gati esek contoh Nabi mah sese sulit gati susah pan Nabi mah jalma biasa tapi luar biasa hatena atuh pohara diantarana boga sifat hilim nan hilim didul godog lalawanan marah Nabi mah telok marah beda jeung urang Nabi mah alahmun ka dulur ka anak ka pamajikan ka tetangga ka baraya ka musuh ge Nabi mah karunyaan lamun Nabi cenah ge ka masjid keploh be diciduhan ku kafir ku Nabi tilok di kukumaha diusap dibalas dengan senyuman eta Kangjeng coba urang parungkung dekat dia aya di jalan aya nu nyiduhan kira-kira nu kumaha gelut dia mah ongko maneh nyonton Nabi suatu saat cenah ge nu nyiduhan Nabi nanya ka sahabat langganan ka mana langganan naon Kangjeng ciduh ya aya cenah ge udur ai muriang sahabat kurang tong yuk si kafir rusok jiduhan kula
boga kue mau kue, boga iya mau iya, boga itu mau itu. Tuh Nabi mah ngadenge musuh muriang ngajak babaturanna ong eta Kangjeng. Coba nu hadir di dia. Kira-kira ya kira-kira ngadenge musuh muriang kira-kira ya mana ngomong kumaha kira-kira ya mah. Hah? Roros dia. Cocok leb paju mod aing memuji gede alhamdulillah. Bener tak? Padahal cek Kanjeng Nabi ahsin ilaman asaa ilai, berbuat baiklah engkau kepada orang yang berbuat jelek kepadamu. Lamun urang bager ka jelema bager budak paces dibisaeun ka ieu mah titah bager ka jelema nu teu bager ngaranna luar biasa. Urang mah pan sok boga hati SMS. Nah SMS susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Hatena kadang-kadang buluan, rasa gagah aing teu batur, rasa hebat aing teu batur, kalau hulu tangtung, pagirang-girang tampian, pagede-gede hulu, iyuhan beli pecina muat. Pan aya jelema nu sok ngomong kieu, Allah di parungkung mah aing mah Allah. Allah, oh aing mah Allah. Atuh Allah dia mah Allah iya. Mun aya ge aya bener tak? Hirup ulah ngarasa gagah acan bisa ngegel ceuli sorangan mah. Jadi itu ulah ngarasa hebat acan bisa motor ngebut sabari kunci setang mah. Bener tak? Ija urang mah ieu jalma sosial saling membutuhkan, bener. Kula butuh ka jamaah, jamaah butuh ka kula ngomong di dia jamaah atuh nu edan. Jamaah ngaleuk be sasaha atuh sarua deui pada teu ngaradigna saling membutuhkan. Makana di lembur mah ulah sok ngarasa gagah Kak. Urang mah dibuliakeun kadang-kadang ku jalma nu nyaho doang, nu akal doang ka urang. Bener teh? Di lain tempat mah kadang-kadang cilok dimuliakeun doang kula atuh di dieu maka digeus disebut al-muharram al-mutanajis segala. Kita maju ke hareup sugan di imah mah ku pamajikan maka al-mukarram tuang telok paling dia ancokan meureun. Bener teh? Urang mah ulah ngarasa gagah kadang-kadang di lembur ieu urang mah gagah ge lempang be karangkas Allah mengenal tilok ditanya-tanya acan Kak. Urang imam di dia teu nyaho teuing salat di Istiqlal mah buah mah urang salat di handeupeun bedug. Bener? Teu Kak teu bisa nu dibanggakeun urang mah jelema biasa santai bae. Makana hirup mah kudu ngahiji, saling ketergantungan, simbiosis mutualisme, saling membutuhkan. Ulah sok pasea. Ieu mah hirup di lembur sini salahkeun. Warung jeung warung pasea, ustad jeung ustad pasea atuh ustad setengah badan tah mah. Atuh aya ustad jeung ustad pasea jeung naon? Komo ustad masinan maseaan masyarakat mah. Neuk saha nu dipagahanana? Jamaah nu dipagahanana ge masyarakat. Dan ustad ge moal pundung deui boron aya masyarakat ngaradig mah. Dulu kadang-kadang masyarakat tadi teu ngaradig. Ondang ngahol, muhun ustad cenah beres ngadoa. Atur nuhun lillahi ta'ala amplop ente rokok jatuh dia di tengah rading sama nonton Nabi mah hati pan bener tak urang mah hatena kan sok boga suuzon bae goreng sangka padahal mah jenengan goreng sangka mending goreng sangu tak meunah di kudiran bener pulen goreng sangu mirasa komo jeung log asin pedama sayur hasem lalap dalam iwung ngesang eta Kak. Nah, apa kakana iwung? Eta iwung jeung awi, heula iwung tah heula awi. Hah? Heula iwung di mana? Awi di mana? Terus mulai anggesan dia. Tadi ngecek lagi ngeunah mah dahar jeung kulup iwung. Aya dulur di Jakarta ieu dahar. Apa ini enak amat rebung. Rebung bambu muda. Yang muda aja enak ya apalagi yang tua cenah. Atuh mending dihakan ku dia taraje. Tapi urang masuk boga hati suuzon da ieu goreng sangka ka batur emang nage bener sih nya ai hirup di lembur mah hirup bermasyarakat mah moal lepas dina omongan jelema moal jangankan salahna bener lagi diomongkeun jangankan hirupna Kak payah lagi diomongkeun melompahna malam Sabtu loba ngomongkeun di eta ieu payahna malam Sabtu loba nu nuturkeun bae cenah atuh nu nuturkeun mah neuk saha nu nguburkeun. Bener tak? Tapi di hareupeun jalema mah baheula be Luqmanul Hakim naik kuda, Luqman naik
anakna nu nungtun karena kelempang aya nu ngomong eta mah Luqman nya teu karunya ka anak ai anak kita nungtun ai kumaneh naik waduh ceng aya nu ngomongkeun gantian ceng wari aceng nu naik bapak nu nungtun karena kelempang aya di nu ngomong eta mah anak Luqman dusun ai kumaneh ucang-ucangan ai bapak kita nungtun waduh ceng aya nu ngomongkeun deui bae geus ceng wari mah urang taekan ku saduaan karena ditaekan ku saduaan aya di bae nu ngomong eta mah Luqman jeung anakna teu karunya ka kudanya kuda leutik ditaekan ku saduaan akhirna mah cek Luqman teh jeung anakna bapa naek aceng nungtun kalah aceng nungtun bapa naek kalah ditaekan ku saduaan geus ceng wari mah urang tungtun ku saduaan orang teh dituntun ku saduaan aya di bae nu ngomong eta mah Luqman jeung anakna kurang sasenok meuh jeung naon mawa kuda itu ditaekan mah geus moal aya angeusan di hareupeun jalema maka moal salah diomongkeun salahna bener diomongkeun benerna geus selagi tidak bertentangan jeung agama negara melanjutkeun jadi omongkeun jalema kudu moal di alam ngagendutan moal yang urang parungkung biasanya tilok ngaji bulan mulut ilu muludan aya nu ceramah tobat ngaji ilu karena diuk di majelis kurang 5 menit eor be hujan gelap dordar jelema panaju bae deuleu henteu sada hujan gelap dordar si eta ieu ngaji cenah bener teh geus moal aya angeusan ka mau ibu-ibu mah disebut lagi bibir bikangen ondangan besi atau tidak repeh belok datang ke ondangan dulu tenda ongko masugi tapi tendana kieu amat ya cenah Allah kami beres ngomongkeun tenda leumpang ka panganten naon ja panganten lalakina rada kolot cenah atuh sabodo teuing biasa laki batur beres ngomongkeun panganten leumpang ka parasmanan tinggal aya endog doang di belahan naon budak nya daharna ge jeung helm doang cenah geus moal aya angeusan ka makana wa apiatan fil awakna hayang cager hatena hayang cag ngeunaheun ta ari awak cager hate cager mah mantas wa apiatan fil jasad naon wa ziyadatan fil hayang tambah ilmu moal tambah ilmu orang parungkung lamun teu ngaji mun ngaji ieu gati jangankan masyarakat biasa kiai lagi keur diberian sangheut mah ulah bener tak karena ngaji mah upahna gede sabari teu kadeuleu naon upahna surga sabari teu kadeuleu lamun tama upahna duit 20.000 bea saleter minyak 1 kilo tarigu saparapat kira-kira loba nu ngaji teh moal kunaon karena kadeuleu upahna berhubung teh kadeuleu gati makana ngaji mah sangheut we di gulaan di kopian di rokoan ge jarang peminatna benar cara ngobrol di gardu ronda sampai jam 2 ge ngaji mah gati makana ngaji tah teuing saminggu sakali tah teu bisa 2 minggu sakali teu bisa 3 minggu sakali teu bisa 3 minggu sakali sabulan teu bisa sabulan sakali ajikeun jelema kitu maka sebab 40 poe kurang teu kumpulan jeung kiai kosa qalbu telas hatena aya mata qalbu tegas paeh geus paeh maripuh ka mik moal nyawara lamun setrumna paeh lampu moal hurung lamun setrumna kipas moal muter lamun setrumna paeh kakak jelema kasep teteh boga salaki kasep jangkung gede awak seterak kumis segede pagar kabupaten duitna ngabadeung ai etana paeh kira-kira teteh daek teh moal karena paeh makana ngaji kak ulah ieu mah kadang-kadang diajak ngaji teh ngaji kak ngaji kemana kanu kiai embung kunaon kiaina kereng merekanan bae teu salat neraka teu zakat neraka giliran ngomongkeun surga pikeun kiai bae urang surga boga bapak kolotna balik teuing urang mah jamaah ka neraka kabeh
surga mah kiai bae teu nage sorangan, kiai ge di surga sorangan bae mah kaseuleun ieu ge nyamperkeun urang. Ya mah kok aneh, hiduran kiai nek kariung ge budak setan merekat. Aya kiai nek nyolatkeun jeung santrina lalu hejo neangkeun bangke. Aya kiai nek ka masjid make solendang. Solendang nang ngelewer mau motor bieu diledek kon budak mah Batman. Padahal mah kiai mah pondasi lembur. Lasok disepak ku suku. Mun pendasi disepak ku suku kira-kira nu ajur suku ta pendasi. Atuh ya suku. Bener tak? Ieu mau ulah gegati diajak ngajina. Dengekon. Dah ngaji-ngaji teuing cenah, jeung ngaji ge kitu bae. Penting mah hirup mah bener teu ngaji ge boloon dia mah nek bener kumaha dia teu ngaji mah moal bener teu ngaji mah moal. Contoh be salat subuh be di Cileles mah 2 rakaat tadi di ge saruh kitu salat subuh 2 rakaat rakaat kadua ruku itidal kuduna maca doa kunut hukumna sunah ab'ad tapi kumanehna lieur usaha bangkrut ngojek coplok lantena bae jualan pulsa salah kirim bae warung salah ngembalian baik kuduna maca doa kunut langsung baik ka Allah arake kieu inget kumanehna aing can doa kunut sujud can doa kunut antum deui bisi teu meunang Allahumma hdini fiman hadait di mana dia guguruna di mana makana ulah sok ngomong-ngomong nu penting mah hirup mah bener teu ngaji ge moal bener teu ngaji mah sebab ngaji eta sertifikat amal urang sertifikat amal urang moal disertifikatan lamun teu ngaji eta amal sedangkan taneuh ge ka ai hayang mahal mah kudu aya sertifikatan urang dieu boga taneuh dijual aya sertifikatan laku teu moal laku mahal pasti karena aya legalitas urang dieu boga taneuh sertifikat teu gablek AJB teu boga SPPT ge boro-boro laku ka boro-boro dijual mahal laku ge belum tentu benar. Urang amal sholat ditanya ku malaikat ai dia sholat dimimiti Allahu Akbar sampai ke assalamualaikum menang dina kitab naon atuh teu nyaho cenah makana aya keterangan fakuluman bigori ilmin ya'malu amaluhu mardudatun atuh ngajar teu ditarima ge sholat mah dia mah ilmuwan makana ngaji ka ngaji nya jeung ngaji paeh teu ngaji ngaji sampai paeh benar siap yang ngaji siap makanya wajibatan fil ilmi mantas wajibatan fil ilmi naon wa barokatan barokah rizkina doang abah ya ai barokah rizkina mah tuh alumnina wahara ngahol acara abah model kieu keluargana alhamdulillah barokah rizkina emangna gedeuleur lamun rizki hayang barokah diantarana kudu loba disodakohkeun ieu mah kumaha jeung dia mah sugih hayang ai sodakoh kelok daek ngusep dia yang menang lauk kakap mah eupana kudu nu gede ayeuna mah eupana cacing paling yang menang lauk bontor giliran dibere doa salat duha pang sugi pan salat duha mah doa minta rezeki lamun minta rezeki urang pan madoana ge kuat pulen Allahumma in kana rizqi bisamai fa anzilhu Gusti mun rizki kami di luhur langit turun mun di bumi keluar 3 bulan salat duha teh sugi-sugi nyalakeun mana cak potong meureun nya salat duha 3 bulan teh sugi-sugi nyalakeun kana doa atuh lain salah doa iya nu salah mah bisa nambayan doang ai maraban henteu tuang urang dia boga kotok eta kotok isuk-isuk urang digerokeun ditambayan cek urang teh ker nyileut ka kotok lah si eta mah nambayan doang leumpang kotok anu batur ngilikan parab kotok mah hayang ngadeukeuten mah hayang nyampeurkeun mah ulah kudu maker cukup nyokot beas ulah kudu 3 karung cacauk be aurkeun ka buruan eta kotok bakal ngadeukeuten jangankan kotok kakak jeung kotok teteh kotok batur ge bakal nyampeurkeun ayo rajin sedekah mah jangankan milik rezeki kakak jeung teteh milik rezeki batur ge bakal nyampeurkeun makana dengekeun lamun haul ieu guru urang masyarakat minimal kudu bisa mere alumni ulah bangka-bangka dia mah dipenta 100.000 sampai ayeuna teh mere-mere panes alumni model kumaha model dia mah gitu
Atuh teh akur mau diomongkeun kumaneh mah bener tak ihe jalma barahan mah pan deukeut ka Allah, deukeut ka makhluk, jauh ka neraka. Jadi jeung jalma koret mah jauh ka Allah, jauh ka makhluk, deukeut ka neraka. Pan jalma koret mah sok pake babasaan ulah ngadeuketan si eta maki ieu nan kieu morok ngumpul merege hese buntut kasiran jangankan ka batur kasorangan geus hitung-hitungan aya di dieu nu alumni nu koret di dieu aya boro-boro datang bisa teu nyumbang datang ge telok daek abadeg nu kitu abadeg bejakeun video ceramah kula bejakeun ka alumni ngeus kuari meuli omong deui dia mah tadi telat dia mah kurang carakan jeung perang saya mah makana wa barakatan firiz ngeunahun ari barokah rezeki mah anak-anakna jadi jelema sanajan gajina 20.000 gajina 30.000 tapi lamun rezekina barokah punten dulur anakna narurut dek sakola dek masantren dek ngaji terus betita salat daek beda ka rezeki barokah mah ngeun moal barokah ta rezeki lamun lain tina ladang nu halal nu haram moal barokah makana menta ka Allah urang wa barakatan firiz dari rezeki mah geus diatur ieu Kak di udah-udah be urang aya boga urang ngomong datang jadi udah-udah ge aya rezeki urang bakal datang bener Kak urang Kak hulu dijieun suku dijieun hulu gampang poek balik poek ngabelaan nu soek atuh ngabelaan ieu ya aya lain milik rezeki urang gati ulah ge baheula pernah ngaliwat di Serang kali Karangkas naik kareta ekonomi di tengah perjalanan beuteung gula lapar ulah meuli tahu Sumedang eta tahu karake ditempelkeun kana bibir rek diuapkeun dengan kula kasenggol ke penumpang lain tahu kula radang kula belum 5 menit bangka amat santri meuli deui teu boga duit karake kula dongkon dipulung satpam lewat dilejeg ku satpam aya lain milik rezeki mah gati bener teh makana wa barakatan firiz mantas wa barakatan firiz ginaon wa taubatan qoblal hayang dibere tobat lamun geus paeh ulah ngakolotan ngambah teu ngaradig buku kembang kasong geus loba dina hulu kolot geus kolot teu ngaradig wajar anakna ge nurutan da kolotna ge model kitu ieu makana ieu anak urang kuari geus loba nu teu ngaradig Kak merdeka ongko geus 80 tahun anak urang masih dijajah ku HP isuk-isuk HP dohor sore penting TV pindah kana HP surat menyurat lewat HP kuari mah kirim uang lewat HP bahkan bobongkong beka kuari mah make HP itu percaya balik cara mah setengah tilu lewat kuburan aya pocong ditanya ku kula cong kunaon kumaneh di luhur ampura kiai dihandap mau sinyal cenah ieu pan kuari budak leutik gara-gara HP Kak loba nu kuari judi online jadi korban judi online budak leutik na kelas genep keneh geus peuseun obat-obatan tramadol jeung eksimer ngeplay pajar teteh mah eta obat bodrek mah jeung parame orang anak teteh dicekok sarafna rusak ngeplay barudak mabok padahal mah aya mabok teu kudu meuli obat nu kitu cukup meuli selang timbangan orang ngukur bangunan 5 meter be asupkeun ka jero sepiteng sedot insyaallah mabok moal ditangkap polisi moal paling ditanya ku RT kunaon anak teteh mabok tai pan kuari mah gara-gara ieu HP bae udah leutik urang teu ngaradi kolotna ge sarua ieu baheula mah pan urang ulin Kak diburuan paling ge komo lamun ti beuting caang bulan ucing-ucingan obat bebentengan bener teh ti beurang dikana main gatrik main kasti main karet ju aya kapal lewat laju bae urang ngomong kapal menta 1000 diberet tok tok paling sohor urang mah bah urang paling ngagugunung bentano anu di gunung beres ka gunung eta tengahna urang di bolongan pake siku terus di bolongan tengahna make siku urang muka saleting wer be urang dikihan beres dikihan disogok urang mamangkokan bener teh tapi ku kelar parang sakula mah baheula mah keur alamna ieu Cilangkap parungpung poe keneh can loba lampu tapi hatena cararaan kuari mah alamna
caang hatena cabadung-badungna bulak leutik baheula pan lamun magrib eta geus ka masjid so salawatan eling umat teu eling baheula ku kelar ka bener teu makana geura wa taubatan qoblal maut bah mun bisa mah geura tarobat mantas salat maghrib ulang salat 2 rakaat usolli sunnatat taubati rakaataini lillahi niat kula salat sunnah taubat 2 rakaat karena Allah Ta'ala pas sujud ka kajeng teteh ngomong ka Allah ya wasi'al magfirah igbirli wa ya basital yadaini birrahmati irhamni tek be istighfar 100 kali minta ka Allah ilahilas firdausi wala aghwangan fahabli taubatan waghfir dhunubi fa innaka ghafirun Gambil aziz Gusti abdi teh sanes ahli namun takiyatna mugi Gusti kersa mafarinan hampura dosa abdi anu asok bah salat taubat ay bah tolok aja ndek moal ya bah ndek moal bener ya awas bah bohong burut ya bah ya benernya awas ya salat taubat bah seberapa rakaat cenah bah 2 rakaat usolli sunnatat taubati rakaataini lillahi ta'ala supaya orang gerak baralik jauh teuing wa taubatan qoblal antas wa taubatan qoblal maut naon wa rahmatan indal wa maghfiratan ba'dal ieu urang kabehan bakal paeh tak hirup bae saneng-eneng bakal paeh tereh deui ta kebal keneh kahayang teh mah kahayang matangnya keneh bener tak ieu urang bakal doang abah almarhum ngendengekeun dulur pan kabehan ge bakal jelas bakal paeh nyaho isuk nyaho pageto teu kudu nu kolot bae nu ngora ge loba nu paeh teu kudu nu murian bae nu cager ge loba nu paeh bahkan al mautu ya'ti baghtatan paeh mah datang tiba-tiba kamari keneh mah ka sawah hari tadi dohor diumumkeun paeh aneh teu ba henteu ku aneh mah kamari paeh poe ka sawah paeh ka kabehan ge eta urang paeh kabeh ge bakal doang abah ya ngan urang bakal ditempatkeun dina salah sahiji alam tadi cek guru urang nya eta guru urang tadi ngadoa aya alam nu dina raudhah min riyadil jinan taman tina taman surga aya alam hufrah min hufari niron jurang tina jurang neraka kabehan ge jelema bakal transit di alam barzah eta baik menempati taman surga ataupun jurang neraka lamun cenah ge jelema ka ku Allah ditempatkeun dina raudhah taman surga kuburanna ge ku Allah bakal diluaskeun sampai 70 hasta doang abah mah yakin jalma anu mulia ku Allah bakal ditempatkeun dina raudhah eta kuburan anu sempit hanya 70 cm ku Allah bakal diluaskeun jadi 70 hasta tapi ingat ka dengekeun
Sebaliknya lamun urang ku Allah ditempatkan dina jurang neraka ngaranna hufra min hupariniron, jangankan diluaskeun teh 70 hasta, jangankan kitu ku Allah bakal digencet ngaranna doktotul qabri, sedangkan gencetan kubur lain ti pinggir ka pinggir tapi ti hulu ka suku, ieu hulu jelema ieu suku jelema, jadi kieu ya Kak derot dok rasa ku kakak wah jajan paeh iya bener tak ing kabehan ge cenah ge manang gencetan kubur cek dina Fathul Majid teh mun ai ka jalma soleh mah ya doang abah gencetan kubur eta doang pelukan seorang ibu ka anak nu geus baheula teu panggih-panggih, pelukan kasih sayang urang ge bakal anu teu meunang ku gencetan kubur ngan dua saha ilal anbiya para nabi wa Fatimah pamnan ibuna Sayyidina Ali. Urang mah kabehan ge bakal gencetan kubur. Kok mau model abah mah model dia tah untuk teu para rubuh gerak-gerak beh nah hiji ke tulang mah kabeh selebut dijaritakeun paeh ge kumununa amat ngerok sakitu teh ngaranna eta bener tak eta urang ku Allah bakal ditempatkeun dina dua alam, makana kunaon ya kudu aya ngahol kolot kudu gede-gedean kudu nama sebab dengekeun ka ngahol eta nya eta urang ngirim doa ka ahli kubur anu kubulah ditu mah loba nu diomongkeun teh percaya bakal nyampe ceuk urang mah akidah urang karena urang mah ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah eta doa nu dikirim ku urang bakal nyampe bisi teh percaya kakak teh nyampe urang dia boga anak gawena di Jakarta boga anak teh gawe di Jakarta aya mantas gajihan telepon dah nok mantas gajihan bakal ngirim duit urang di imah keur boga duit urang di imah keur boga duit tapi anak ngiriman urang keur boga duit ditambah ku anak bunga nambah bunga doang abah ya abah mapan geus dina raudhah min riyadil jinan ku santrina diajikeun hatam Quran disodakohan geus masugih tambah arti tak lamun kolot urang keur aya dina kasusah di lembur duit teu gableg salakina teu gawe anak lehoan bae imah bocor pamajikan reuneuh deui kirining beh anak di Jakarta nalipon mak nok mantas gajihan ngirim duit 200.000 lewat rekening eta keur susah manggih ka bunga ngaranna ngeunaheun dina azab diangkat kana nikmat keur digencetan ku malaikat dikiriman kolosot beyasin ku anakna tah model kitu Kak bisi kakak teh percaya ngirim duit bae di Jakarta ieu ka Cilangkap nyampe komo ieu urusan doa ka ahli kubur nyampe bahkan Allah mah pabrikna PT-na 24 jam online non stop teu eureun kuota lagi ultimate bener tak makanya yakin alhamdulillah teruskeun Kak ngirim doa ka ahli kubur mah ieu boro-boro dia mah aya jarah neuk hajat aya nu jarah neuk hajat doang sabari lamun nya hajat teh anu kasurupan waduh kaliwara ieu dak cenah teu disebut ih dia mah pugu batur teh nyaho teuing bawa digencet di alam kubur nyalahkeun ahli kubur giliran jarah adi jeung kakak ih teh ai kuburan bapak teh di mana nya cenah kamari mah pugu di dieu cenah oh kamari mah aya tangkal kiaraan cenah eueuh meureun dituar coba cen ka abah Sherlock itu Sherlock cenah ih dia mah bohong tidak di Sherlock ka kolot geus bae euy coba jarahan minimal Kak lamun malam Jumat batur ilu ngaji Yasin kakak ilu ngaji teh ilu di masjid atuh sorangan bisa naon kakak kula mah bisa na kulhu atuh kulhu teu bisa kulhu ge bisa naon alif ba ta doang atuh teu naon ba menang 3.000 ge Kak ngecek anak naon bapak eta polongo ieu teu belajar ngejah baheula cenah bareng makana wa magfiratan jam sabaraha ge dah iya tunggu teh heula abah ona mah ulah mah bungkus teu kawa-kawa ieu di tanggal 20 genep Safar eureun jadi lieur ya kana awak ya pamajikan teu ngadahar-dahar kejo ya daharan berkat bae wa magfiratan badal mantas wa magfiratan badal maut naon wa rahmatan indal
geus tadi dikarunyaan teh nya eta menya karena mampiroh jeung rahmah eta dihampurannya dikarunyaan doang urang ulin baheula hujan gelap dordar kahujanan baliklah cek urang teh bisi cere kanan dicetanya ku kolot di mana ku maneh hujanan poloon sia mah ampura mah geus bere ka dapur mandi tuh geura dahar aya goreng peda jeung naon bae tah eta ngaranna dihampura dikarunyaan dia gimana bae geus kolot karek balik karek nyampe ngalawudu doang ampura Gusti kula karek adenge pengajian dia geus gara itu tah eta ngaranna dihampura dikarunyaan wa magfiratan badal wa rahmatan indal terus gitu Allahumma hawin alaina fi sakaratil Gusti lamun kami paeh hayang dibabarikan ulah buang dulur kami cekak bedoluk mas ka halodoan dibawa ke Haji Darmo teu kuat kari asih teu beunang dibawa ke harapan kita Allah sarua geus cekak be diajikeun aro buku ustad lamun lain paeh kalah ngacekak-cekakan anakna mah geus datang kabehan kurumpul indungna geus wasiat da wayahna bapodaria mah moal ka mana geus kieu mah wayahna mah manitip ka dararia lamun bapodaria paeh ulah sok ka saya hiji titipan mah eta sawah di gigir SD ulah dijual kunaon kitu mah boga batur teh mah atuh mana teu ngaradig deui lamun bisa mah Gusti mun bisa geus teh mah ieu naritakeun paeh ge susurian bae lamun bisa mah Gusti kami mah paeh eta hayang kieu ya mun bisa tapi lah Gusti mun bisa ieu mah pas sujud salat maghrib mantas maca subhana rabbiyal a'la takbeh paehan Gusti kami mah ulah hudangkeun deui pernah ka Kajeng Teteh menta paeh hayang pas sujud salat maghrib teu nya enta nabi hayang hirup ngeunah bae paeh ngeunah mah teu daek datang kiai ge sugar sorogan jampe salat henteu paling nanya kumaha ieu Kak mah kiai ieu usaha kami mah teu maju-maju teu kana gorobak dia yang maju mah cenah ugowo cenah pindah kana ngawarung teu rame bae belum dia yang rame mah tiga nyamperkeun jalema tah hati ulah mah bener teh Allahumma hawin alaina fi sakaratil wa najatan minan hayang salamet dina neraka eta neraka tiis teh panas neraka mah bener teh cek kiai cek dina kitab dibejakeun bahkan punten Kak penjaga pintu neraka mah malaikat Malik eta can pernah senyum jangankan ka urang ka Kangjeng Nabi ge henteu ketika Isra Mi'raj Nabi nanya ka malaikat Jibril ari eta saha ainu lain mah kadatangan kula bumahon ari eta mah hiji besengot beh masung bae saha eta eta mah Kangjeng malaikat Malik penjaga pintu neraka jangankan ka ieu itu ka kumaneh kita mah moal daekeun senyum tuh malaikat Malik mah henteu pernah senyum henteu doang penjaga Indomaret penjaga Indomaret mah pan murah senyum nek numpang ki doang ge selamat pagi selamat siang selamat berbelanja henteu kitu sugan eta malaikat Malik doang penjaga Indomaret henteu atuh lucu merenya lamun malaikat Malik doang penjaga Indomaret mangga bah pada lebet ka neraka paling handap atau paling luhur cenah toppingna bade topping nanah atau topping getih levelna bade level hiji level 3 atau level 8 teu malaikat Malik mah kerang hei asup dia jejak kitu malaikat Malik mah bahkan dengekeun baheula malaikat Jibril minta seuneu ka malaikat Malik jeung Nabi Allah Adam ulah loba-loba cenah sagede korma beh ulah cek malaikat Malik oh enak hancur alam dunia setengah baik moal enak leutik we buru leutik leutik mah dibere sagede sireum hideung geus kitu dikumbah dina 70 walungan geus dikumbah 70 kali di 70 walungan diangkat eta seuneu nu sagede sireum hideung diteundeun di luhur gunung eta gunung ajur ku panas-panasna seuneu nu sagede sireum hideung nu dikumbah 70 kali dina 70 walungan asupna seuneu neraka eta model kitu seuneuna bae kuari ieu nu pake ngarokok pake masak pake naon haseup seuneuna neraka nu sagede sireum hideung nu dikumbah 70 kali dina 70 walungan eta haseupna model kitu komo ituna kakak be ngarokok paehan di tataran abah atuh pasti mah kokoropokan bener teh makana wana jahatan minhan nar urang hayang salamet dina neraka mantas wanajatan minanar naon wal afwa indal
hayang dihapus, dimaafkan ketika dihisab, diawakan kesalahan-kesalahan urang. Sebab orang yakin ia dunia bakal kiamat. Wari malaikat Israfil keur nyekelan trompet. Trompet malaikat Israfil bolongna 11. Setiap bolong gedena sagede langit di dunia. Kira-kira sagede kumaha trompetna. Eta ku malaikat Israfil bakal ditiup 3 kali. Tiupan anu pertama, dar. Kumaha kiamat. Berapa kiamat dar. Itu lucu tama. Terus gitu ditiup muka 2, orang paeh tiup deh tiupan muka 3, orang dikumpulkan kak di hiji lapangan nungarana mahsyar, panas alabatana naon, matahari 7 hasta, daya nunolongan orang kecuali 3, hiji sodakoh jariah, doang keluarga iya arosidiyah, geus boga sodakoh jariah, naon tanah ti dieu sampai ka buri jadi tempat neangan ilmu, ieu kieu ngaranna sodakoh jariah, nu teu eureun-eureun ngalir ganjarana ka Abah. 2 ilmu nu manfaat, alumni na ngabadeg. 3 anak nu soleh. Hayang ka boga anak soleh. Di pesantren teh henteu. Maedan. Kita mah doang ngomong kieu. Doakeun kiai kula panen tahun ieu 1 ton. Sabaraha kotak jawana, geus kotak-kotak acan cenah. Atuh nu eueuh mah. Kadang-kadang dia mengaledek ka santri ge. Ulah jadi santri dia cenah. Kalau dia santri mah boga gaji, tinu nadar, tinu modal. Mun aya nu paeh be santri mah senang. Atuh kurba lama jadi santri mun aya upaya senang ngelatin jam 10 jam 8 geus ka warung utang rokok kopi jeung dawan 10 ribuan bebejapan ka tukang warung teh bayarna balik nyolatkeun giliran pas nyolatkeun jam 10 cek imam kaifa tasyhaduna ala hadhil janazah khair cek kami santri diberi cair cek imam khair cek kami 3 kali imam ngomong khair cek kami cair. Orang dibuka amplop di jalan orang 5.000 atau tebak tarang kami cek kami paeh-paeh tinggi atau boga duit dasar paeh kakarak kerja di santri mah susah bener tak terus jadi kiai ngeunahon terus jadi kiai mah bele guru-guru orang tuh kula be santri budak leutik umur ku ari karak 32 tahun jam ngeunaheun cik kula mah jadi santri unggal poe berang peuting ceramah sajam be di Cileres mah eta ceramah paling leutik 5 juta tuh komo ieu beda kecamatan. Ih naon geus mah kala sehri dong lalawarat teh ulah dianggap lalagaan nu kitu mah heuy artina kesian pasantren nu aya di dieu maksud kula mah ku masyarakat Parumpung ge happy nu ieu moal muat mun kadang-kadang urang Parumpung ngomong kieu kumaha ceuk urang Parumpung dah cenah embe ge tilok naekeun kana jukut di hareupeun kandang mah di hareupeun kandang henteu dia mah diabur henteu kajauh henteu nu deukeut henteu atuh coba jadi eusian be urang Parumpung ieu pasantren pinuh moal muat neuk saha nu ngadukung lain urang mah bener teu teruskeun emangna geus sakola mah teu ngarang kula mah teu S1 S2 S3 sampai cara rebrek awak kalau beting S teruskeun sakola mah urang ieu loba nu sakola SMP loba nu sakola SMK loba wa ayeuna sakola SD loba atuh tika balik kunci ku ari loba keneh nu sakola SD mah ya tadi mah libur poe Minggu. Ih kalahangaha. Tengekeun jeung ngajina. Ulah mananya ge loba teu nu ayeuna sakolah SD ngabadeung ceuk. Maka ada tengekeun heuy. Urang dihisab teu aya nolongan kecuali tadi teh 3. Naon tadi teh sedekah jariah, 2 ilmu manfaat, 3 anak nu soleh. Kunaon kitu urang kudu muludahan karena dal dina lapan Muhammad dukhulul jannah bisababi hayang menang syafaat LBH lembaga bantuan hukum ti Kangjeng Nabi nahol tuan Syekh hayang diaku murid tuan Syekh disalametkeun nya ku Kangjeng Nabi nya ku tuan Syekh engke urang jadi jalma anu untung-untung sebab jalma kabagi 4 aya jalma untung takali deui untung aya nu untung di dunia teh hirupna mah sugih ibadah telok daek kata tanda teu ecreug di akhirat buntung asup ka neraka naudzubillah
jalema buntung untung di dunia nama buntung miskin tapi ibadah pangdaekanana rajin sia eta maka kiai bager ka santri barahan anak na sakola daek mas santri daek ibadah na geus cilok tinggal di akhirat untung asup ka surga alhamdulillah. Nu katilu untung-untung ieu nu ngeunah mah geus duniana aya ibadah ulah diomong sedekah atuh pangabadena munggah haji geus 3 kali disebut lagi haji aja 3 kali di akhirat untung asup ka surga alhamdulillah. Ulah jadi nu kaopat ka wayahna urang parumpung ulah jadi buntung-buntung hirupna geus miskin ibadah tilok daek jeung tatangga teu akur jeung raya pasea bae anak sakola henteu masantren henteu ka masjid satahun 2 kali bari balikna mos sendal batur nu pangbagusna di akhirat buntung asup neraka naudzubillahi min pan urang mah kabehan ge hayang untung di dunia untung di akhirat untung di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah cekolot macaina herang laukna tenang hirupna senang paehna senang sehingga orang kabehan di sini senang di sana senang di mana-mana hatiku senang tinggal minta ke Allah wakina ada benar alhamdulillah orang sesuai omongan kula salamet kabehan henteu cilaka 12 kaharti tante cek guru kula lamun ceramah geus sajam tanya jamaah kaharti tante mun geus kaharti geus bae kaharti tancan bah kumaha lamun jamaah jawabna kaharti geus ceng cukup sajam ge kumaha bah lamun jamaah jawabna encan ngeceng ulah diteruskeun percuma ngobrol 7 mulut ge jeung sia tah moal ngarti-ngarti sakitu nu kapihaturnya mudah-mudahan urang bisa nyontok akhlak abah guru urang mudah-mudahan penerus abah terus tambah sehingga penerus ulama generasi parumpung generasi ieu lembur nanti ngaranna parumpung kabehan jadi kiai kabeh amin ya Allah ya robbal alamin sakitu abdinya hampura ngaranna ge budak leutik wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.